Masa sih kudu make hiburan-hiburan? Tahun baru lain ngadoa ka Gusti Allah hiburan. Ieu ngaranna jelema katulimbeng. Lamun di lembur urang tahun baru lain ngadoa ka Gusti Allah katulimbeng. Cenah eta mah Ki Haji, Ki Haji katulimbeng. Cenah eta mah pamarentah, patulimbeng, bin katulimbeng, bin katulimbeng. 3 kali bin tah mah geus. Katulimbeng di Indonesia kuari tahun baruan lain ngadoa ka Gusti Allah, tahun kaharep mudah-mudahan dibere jembar. Jembar segala rupana, jembar segala rupana urusan rezeki, kahirupan, sehat dan lain sebagainya, ditingkatkan ibadah. Lain ngadoa kos kitu hiburan. Nah, di Indonesia teh camat mun ngayakeun hiburan tahun baru, camat katulimbeng. Lurah mun ngayakeun hiburan, lurah katulimbeng bin katulimbeng bin katulimbeng bin katulimbeng bin katulimbeng bin katulimbeng bin katulimbeng bin. Sabaraha bin eta? Katulimbeng. Lain cakula, cak Ibrahim bin Adham dina dongeng supi na kos kitu.